Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Aturan alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Maman. Mabaraya sadayana mitra kaum dangu dararamang. Urang neraskeun hanca garapan carios kalayan judul Akibat Munjung karangan Bapak Soekarna diropea tanapi digarap deui ku Mang Maman. Mitra kaum dangu upami teu leupat hanca waktos anu katunda teh parantos dugi ka nah tetepang sareng tuang ibu tadi teh Cik Den Asmaya bari melong kawas hayangeun tetela. Kantenan bae curagan tepang mah waktos abdi nuju ngundur daun sampe. Ugi kadinya nya mitra hanca waktos anu katunda teh kumaha lajengna sok marangga kasadayana. Nyai nah tetepang sareng tuang ibu tadi teh Cik Den Asmaya bari melong kawas hayangeun tetela. Kantenan bae juragan tepang mah waktos abdi nuju ngundur daun sampe. Tupi tukang ngangon ayeuna di mana Nyai? Cing engkang kenalkeun hoyong patepang Cik Den Asmaya maning ngelepar nyaritana teh dahatena mah teu ridho kudu patepung jeung kabogohna Suhana. Tukang ngangon naon juragan? Jawab Nyi Suhana mani olohok anu ngangon munding teh papacangan salira Nyai. Cik Den Asmaya mani pias teu kuat nyarios kitu. Barang ngupingkeun kitu mah sanaos nujun nyalangsa nyeh Nyi Suhana teh imut sarta neuteub kanu naros semu anu geugeut pisan. Teu lila gancang ngajawab kieu popokanana teh. Juragan, bade naon naroskeun tukang ngangon munding segala rupa? Sanes naroskeun tukang ngangon munding Nyai. Namung bade naroskeun kabogoh Nyai. Nyaeta tukang ngangon munding, jawab Den Asmaya dumareda. Juragan, abdi ngahaturkeun nuhun ku agan diadu-adu ka pamegget tukang ngangon. Eta atos hiji tanda juragan nyaah ka abdi. Keun mudah-mudahan bae kahoyongna juragan teh engke mah kalaksanakeun. Pokona mah asal abdi ka tukang mundingna bogoh. Namung upami teu bogoh mugi akan ulah bendu ku abdi pasti ditolak sanaos kahoyong agan. Ari waktos ayeuna mah abdi teh moal tiasa nyumponan pamundut agan margi kanggo diri abdi bujeng-bujeng bobogohan sareng tukang nganggon munding. Malah anu sayaktosna di lembur jisim abdi mah teu aya nu gaduh munding. Malah nu kagungan domba di lembur abdi teu aya kajabi di lembur ieu. Sareng abdi nganuhunkeun ku juragan dibandingkeun sareng tukang ngangon munding. Da puguh abdi rumaos sepi harta sepi harti katambih rupa sim abdi awon kaliwat saking. Teu aya pikaresepeun komo pikabitaeun mah. Numawi abdi teh bagja ku agan dijang jaruhkeun ka pamegget tukang ngangon. Jawab Nyi Suhana bari ngaharu. Nyai, na teu acan kagungan kakasih Nyai teh. Cik Den Asmaya mani olohok. Saha jalmina anu gersaeun ka abdi juragan? Jawab Nyi Suhana. Bari reung cipanona siga nyalang kerung. Gening
Saur tuang ibu mah nuju sasarengan sareng tukang ngangon munding. Mana ieu teh anu leresna? Ceuk Den Asmaya mani ngajenghok. Duka atuh juragan. Jawab Nyi Suhana dumarada. Da ngarti manehna oge yen tangtu digogoreng ku indung terekna jeung ku Cihati. Nyai, cing engkaung bartosan nu salarasna, kumaha waktos patepang sareng tuang ibu teh? Ceuk Den Asmaya bari kodo manggep nyekelan leungeun Suhana. Atuh per Nyi Suhana ngeleper leungeunna mani kaciri. Nyai, kunaon ieu panangan teh mani ngeleper kieu? Sieun ku engkang Nyai teh? Ulah sieun-sieun Nyai. Engkang nanggel moal ngahina ka Nyai. Ridho salira Nyai upami ieu panangan dicepeng. Juragan. Pigelang abdi mah pinuh kudaki agan. Duh, tawarantun abdi tegan. Ceuk Nyi Suhana dumareda. Nyai, engkang sanggem ngosokan daki anu aya dina panangan salira. Sanes daki na deui anu dicagap ku engkang mah Nyai. Ieu tah pananganana. Oh Nyi Suhana, engkang ngaraos sugema ayeuna tiasa nyepeng panangan. Namung kanggo saha ieu panangan teh Nyai? Ceuk Den Asmaya. Tepi ka kataji pisan ku Nyi Suhana teh. Cacakan bajuna pinuh ku tambal oge. Kanggo nu ngangon juragan. Ceuk Nyi Suhana tepuguh ngajawabna teh. Lantaran pikeun manehna mah kakara harita ngobrol jeung lalaki, make jeung dicekeleungeun sagala rupa mah. Kanggo saha? Kanggo nu ngangon, jawab Den Asmaya mani ngajenghok, sarta raraina pucet bakat kureuwas. Leres juragan, kanggo nu ngangon abdi. Sugan bae kapayun mah aya nu nyaaheun ka abdi teh. Salindungeun diri abdi, kumawula aneun diri abdi. Da ayeuna mah bujeng-bujeng aya nu sukaeun ka abdi teh juragan. Teu acan sadinten oge aya katengtreman hate. Saha anu ngangon ka Nyai teh? Duka juragan da teu aya nu sudieun. Malah saban dinten oge abdi mah pada nyarekan, pada ngakaya. Nalangsa abdi teh agan, abong-abong abdi jalmi liuk eueuh ragap teu aya. Cing gara terangkeun atuh Nyai. Kumaha waktos patepang sareng tuang ibu teh? Ceuk Den Asmaya neruskeun pananya na anu tadi. Juragan, waktos abdi nuju ngundur daun sampe, jol pun biang sumping anjeunna nyaram ka abdi teu kenging wangsul dugi ka sabada asar. Sarta ka abdi ngancam upami sim abdi dongkap. Nyaku abdi disanggeman. Ari parantos disanggeman mah teras anjeunna mulih bari ngabantun lalab kenging ngundur abdi teh. Nalangsa juragan abdi teh. Nah dugi ka teu kenging wangsul. Naon sababna teh? Namung abdi teu tiasa kumaha juragan. Harita keneh oge abdi teras ka dieu. Ari breh ninggal mobil, sami sareng kagunganana juragan. Ari pek teh leres geuning anu kagungan eta mobil teh juragan. Pantes abdi hayang tetep bae nungguan di dieu. Da bakal patepang sareng juragan. Dupi juragan angkat ka dieu teh bade kapun lanceuk. Oh, deudeuh teuing Suhana. Kaayaan Nyai teh matak niru ka teh engkang.
Nyai engkang dongkap ka dieu teu aya maksad hayang nepungan nu sanes, tapi hayang nepungan anu sok kapirarai bae ku engkang, anu ngagoda bae siang sinareng wengi ka engkang, tah hoyong nepangan eta istrinya engkang teh. Saha istrina juragan? Jawab Nyi Suhana mani ratu ngadenge kecabna Den Asmaya teh anu ngadepaku mobil engkang, anu diuk dina jok mobil dilahun ku engkang. Nyolok bae engkang teh Nyai, hate emut bae ka Nyai, naha gaduh dosa naon atuh engkang teh pangsiang wengi emut ka Nyai. Peda harita ngageleng Nyai, apan teu kunanaon geuning Nyai, atuh hapunten bae sangkan engkang henteu gulang-guling teuing. Ceuk Den Asmaya bari geup anjeunna nyepeng tonggongna Suhana. Aduh, Ceuk Nyi Suhana ngegero bari peureum sarta curucud cipanona ngalembere. Kunaon Nyai? Ceuk Den Asmaya bari ngejatkeun leungeunna sarta neuteub ka Suhana anu harita katinggal cipanona manireuum bae. nyeri juragan. Jawab Nyi Suhana dumareda. Nyeri kunaon? Cing engkang ninggalan. Ceuk Den Asmaya bari ngahuleng. Mitra kaum dangu, Nyi Suhana teu leleda terus tonggong manehna teh harita keneh bajuna lalaunan disinglidkeun. Ari breh teh lapisan tepi ka boleger beureum. Sanggeus Den Asmaya terang pok anjeunna sasauran. Kunaon Nyai? Pangkajantenan kieu. Ceuk Den Asmaya teh. Darekdek bae Suhana harita teh ngadongengkeun di awal tepi ka akhir. Yen anu sabenerna mah marat mah lain indungna, malah Nyi Hati mah oge lain lanceukna pituin, sarta ngadongengna apik teu aya anu kaliwat. Bari ngadongengkeun kitu manehna reumbai cipanon, sanggeus tamat ngadongengna disambung nyarita kieu. Tah kitu juragan, kaayaan rumah tangga abdi teh. Den Asmaya teh gogodeg, sajongjongan mah ngahuleung atuh mitra kaum dangu, manehna ngartieun pisan ayeuna beuki tetela. Sabab waktu kageleng ge ku Den Asmaya katinggal Nyi Suhana teh didupak, tapi henteu dicuriga lantaran sareng lanceukna dianggapna heureuy bae. Nyai, engkang ngartos ayeuna mah atuh. Jadi tetela upami engkang hayang nepangan ka Nyai moal tiasa da dihulang halang ku ibu kawalo Nyai. Pek ayeuna mah didoakeun ku engkang Suhana. Sanes waktos engkang tangtos dongkap deui ka dieu, engkang sadia nganggo mantu-mantu kahirupan salira Nyai. Mangga antosan Suhana, saban dinten Minggu tangtos engkang dongkap ka dieu. Namung bade nepangan Nyai sanes nepangan nu sanes. Tadi engkang tos masihan artos 2.000 ka tuang ibu, anu sayak tos namah kanggo Nyai, tapi bilih teu dipasihkeun, ye ditambih deui 2.000 kanggo landong Nyai sareng kaperyogian sadidinten. Nyai kersa nampi artos ti engkang. Ceuk Den Asmaya bari ngasongkeun artosna. Juragan, ageng teuing agan. Kirang pantes juragan masihan artos ka abdi sakitu mah. Abdi mah bade nampi 50 rupiah bae juragan, kanggo meser sabun sareng lisah tanah. Ceuk Nyi Suhana bari curucud si panona teu kawawa ngalembere. Suhana, geura tampi Nyai. Upama henteu ditampi engkang moal dongkap deui ka dieu,
Mangga tampi Nyai, ceuk Den Asmaya bari tetep ngasong-ngasong eta duit. Lantaran sieun pundung kapaksa eta duit teh ku Suhana ditarima, sanggeus narima duitna terus anjeunna ngaharuk eta duit ku Suhana kawas nu diceungceurikan. Lantaran ngaraksa bagja manggih untung gede teuing. Nyai, tos ulah nangisnya. Ayeuna engkang permios bade wangsul. Engke dinten Minggu insyaallah bade dongkap deui ka dieu di kantunnya Nyai. Ceuk Den Asmaya bari jung manehna nangtung nya kitu deui Suhana. Harita nangtung di dinya, ari Den Asmaya leumpang muru ka mobil anjeunna, sanggeus muruhan nu tunggu gancang mobil dijalankeun. Palebah pisan Suhana reug eta mobil teh eureun. Suhana, ka dokternya Nyai, cenah. Mitra kaum dangu. Nyi Suhana ukur unggeuk hatena manina langsa dikantunkeun ku nu bela. Atuh terus manehna teh neuteub kana eta mobil. Sanggeus mobil teu katinggal kakara manehna leumpang. Maksudna mah arek balik, tapi ngadagoan asar da diancam ku indungna. Sarta manehna teu nyaho yen Nyi Hati mah kita dieukeur ngintip ka manehna ngan henteu wani nembongan. Bati hate ngagugudag lantaran tete lapisan Den Asmaya jeung Suhana siga anu bobogohan. Dur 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 dur, sora bedug asar geus ditakol. Atuh Suhana curing hak terus manehna ngaleos, maksudna mah arek balik. Ari hate mani nguyung tibelat ka anu angkat, sarta hayang geura Minggu sono ngobrol jeung nu kasep. Da puguh pika betaheun, sarta manehna teu nyaho yen Nyi Hati mah keur ngancam lantaran asa karebut kabogohana ku Suhana. Harita teh bada asar Nyi Hati mah jeung indungna keur ngobrol siga nu upleg. Sarta kabenaran pisan pasar dia jeung Jang Idik harita encan daratang. Atuh puguh asa jongjon mecahkeun tujuanana, sangkan maksud manehna hasil teu aya halangan. Kumaha Hati? Enya beja teh atawa ngabohong? Ceuk indungna ka Nyi Hati mah. Leres emak, anu ngabejaan ka urang teh henteu sulaya, malah ku abdi diintip pisan bieu teh emak. Cilaka lamun kaya kieu mah. Jawab Nyi Hati mah mani ngahuleung sarta ngalimba. Nah kumaha kitu? Ceuk indungna panasaran. Tetela emak Den Asmaya teh ngabantun mobil sarta dititipkeun di warung. Tapi aya bae gogodaan teh. Anjeunna henteu kungsi teras mulih emak. Margi tepang sareng si Nenah di lebah dinya. Manehna ti beurang keneh cenah nungguan eta mobil teh tepi kasumpingna Den Asmaya. Tapi tobat emak, nah ari gok Den Asmaya tepang sareng si Nenah make katarik. Hayo rerendengan cenah ceuk tukang warung mah dibantun teh ka handapeun tangkal caringin. Dengarah bunyi meureun ngarah jongjon bobogohan silih cekel. Aduh emak, boa-boa manehna teh silih cium emak. Nah boga naon atuh si Nenah tepi kakitu teh pakena rabig pinuh ku tambal, buukna kusut tara nyisiran. Tapi nah Den Asmaya mani kolong kitu emak. Dipelet kitu manehna teh apancik keneh nyaaheun ka urang teh make masihan artos aya kana 2000 na. Tapi nah ari kedewek jeung bulu taneuh
Kedah kumaha abdi teh atuh emak. Margi abdi teh tegenah ku talajakna sinena. Ceuk Nyi Hatimah bari ngarenghi kawas nu ogo. Hatimah, aya bagja henteu daulat lamun kitu gara-gara nama. Tetela nyai, urang anu apes emak oge jadi bingung lamun kitu mah. Tadi mena maksud emak lamun Den Asmaya henteu kagungan ku sinena. Ku urang bisa ngalancarkeun tujuan urang, sabab tangtu urang teh duit loba atuh emak tangtu bisa nindak ka pasar dia. Tapi ari kieu buktina mah duka teuing. Boa-boa urang teh bakal wiwirang nyai. Jadi urang kudu terus-terusan nyieun akal sangkan suhanah teu betah. Sangkan suhanah hayang indit ti ieu tempat. Lamun kajadian kitu kakara urang bisa jongjon. Datang tung masing kumaha oge Den Asmaya teh can nyosok jero mikahayangna kasinenah teh. Ceuk Marat mah bari Jamadud mani kucem. Mitra kaum dangu keur jongjon nyarita kitu rong heap suhanah datang. Tapi budina teh alum kawas enggeus sejen rasa. Komo barang red ngareret indungna eukeur Jamadud. Atuh suhanah deg-degan tina bakating kusieun. Ari Jol ari gorowok ka manehna ngambek deui. Eta sangkaan suhanah saeutik ge teu nyalahan. Nenah, ti isuk-isuk mula kakara datang. Ayeuna sia teh ha? Ceuk Marat mah mani nyorongot sarta panona bunseli. Leres emak. Jawab Nyi Suhana pondok bae nembalanana teh. Heueuh nya. Na salah kitu. Anu salah mah kunaon sia teu mantog ha? Ceuk Marat mah beuki ambeug. Apaan dipiwarang ku emak. Kedah domkap karo rompok teh bada asar. Jawab Nyi Suhana mani oloho. Tah tidinya jelema nu taya gadag mah bodoh balilu jeung belegug segala aya. Aing mah nitah kitu soteh nyungkun kurang ajar. Nah teu gableg pikiran sia. Yen disungkun ku aing abong-abong dititah tepi ka asar. Terus bae tepi ka asar ulin teh. Nah biasana dititah ulin ku aing. Lamun aing nitah ngider eta hartina sarua jeung aing nitah digawe nu bener nena. Atawa pagawean maneh teu kapake atawa maneh goreng gawe. Ngarti atawa henteu. Kadenge kusia atawa henteu. Ceuk Marat mah mani nyereng. Nyi Suhana teu nembalan. Kala segeruk manehna teh ceurik mani ngabanginging. Atuh nyirat mah ambekeun het manehna nyampeurkeun kerowek buuk Suhana harita keneh digunyeng. Gaplok dicabokan nu ceurik teu dipalire. Aduh emak. Ampun abdi teh mah. Ceuk Nyi Suhana bari ngagukuk ceurikna alek-alekan. Hayo sing tarik sia leweh teh Suhana. Rek ngadu ka bapa sia ha. Hayo sing tarik. Kurang tarik ha. Ceurik teh kurang tarik. Ceuk nyirat mah bari habek tonggongna anu boleger beureum. Urut ka sundut teh diteunggul. Atuh goak Nyi Suhana ngagorowok. Aduh, tobat emak. Mangga abdi teh kedah didamel naon atuh emak. Aduh. Ceuk Nyi Suhana ngadingdiut bakat ku henteu kawawa. Tonggong nyeri sarta perih teu beda ti geurihan. Geus burit ayeuna mah sia goblok. Lain waktuna digawe deuleu waktuna reureuh ayeuna mah. Pinternya. Ceuk nyirat mah bari jekek Nyi Suhana teh dijajak bru manehna nyungkur henteu bisa hudang deui. Da sieuneun diteunggelan.
Alusna euker kitu teh jol harita pasar dia jeung Jang Idik dararatang manehna ruwaseun pisan neuleuh anakna disiksa atuh gancang gura giru nyampeurkeun bojo manehna. Kunaon suana teh Ratma? Ceuk pasar dia mani muncereng. Tas diwarah. Na teu meunang ngawarah kuring teh. Jawab Nyi Ratma malik nyorongot. Hish, lain teu meunang ngawarah. Tapi anu penting mah naon kasalahan anak pang diwarah kitu teh. Jeung ieu mah lain diwarah geuning tapi disiksa. Naon dosa si nenah teh? Ceuk pasar dia muncereng rada tegeunah sabab anakna adug songkol siga entas diteunggelan. Ieu Sardia, lamun ngawarah budak mah geus teu beunang ku diomongan nya kudu dijabrodan. Coba bae pikir kumanehna di isuk-isuk kakara datang wayah kieu, tapi lain digawe si nenah mah anu benar mah ngador teu puguh. Cul kumbaheun wadah, cul seseuheun, cul nyangu, cul beberes, kudu diantep ari kitu. Untung aya si hati anak kami anu hideng ngumbah wadah anu hideng nyeseuhan jeung nyanguna. Na teu karasa tadi dianteran sangu anu pulen. Tah menang si hati eta teh lain menang si Suhana. Kudu diantep awewe kitu. Ceuk Maratma manineng terewelang ngomongna teh. Suhana, nya eta nyarita emak teh anaking. Ceuk pasar dia maningalengis da puguh ka anak mahnya. Leres Abah, rumaos abdi mah pangedulan Abah. Ampun Abah, abdi teh ampun. Ceuk Nyi Suhana bari segeruk cerik deui ngadingdiu. Keun atuh diwarah sakitu mah anaking. Hari enya mah nyai anu teu ngahartikeun kana kewajiban indung. Hartikeun atuh isukan mahnya. Ceuk bapakna bari ngalimba sarta cipanona nyalalang kerung. Berang kaganti ku peuting, dina peutingan eta mah estuning tiiseun pisan sabab henteu ngalarobrol kawasungkan rek nyarita. Malah barang bray berang ge pasar dia teu nyarita kalah leos rek kahuma. Henteu ngadagoan cai duka kunaon sababna. Atuh Jang Idik ge kitu terus manehna nuturkeun ari Nyi Suhana sare masih keneh tibra pisan lantaran sapeting jeput manehna guling gasahan tonggongna karasa peurih sarta mani nyanyautan. Mitra kaum dangu, atuh Nyi hati keheuleun gancang manehna ngalongok nempo ka kamar nyinena. Breh Suhana keur ngaguher sarena teh tibra pisan ari direret kutangna aya duit anu nogel sigana duit ribuan. Atuh terus kumanehna eta duit teh didudut tapi lalaunan pisan. Ari breh tetela pisan duitna teh 2 lambar anu salambar 1000. Atuh huleng Nyi hati mah harita ngahuleng heula saenggeus aya piakaleun gancang bae balik deui asup ka kamarna. Jerit manehna ngagero, "Emak, hadieu emak." Ceuk Nyi hati mah gegerewekan. "Aya naon Nyai?" Jawab indungna mani norojol, malah nyinena ge nyaring
ngan manehna henteu udang. Artos anu tiden asmaya teh leungit mah aya nu maot. Ceuk Nyi Hati mah bari nginghak padahal mah duitna teh disumputkeun. Leungit, piraku make leungit sagala rupa da moal aya bangsat iwal batur saimah mah. Ceuk Nyi Ratmah terus ngageruan ka Nena. Suhana, Cenah, aya naon emak? jawab Nyi Suhana bari terus kaluar ti kamarna. Teu nyokot duit Nyi Hati 2.000. Heug pamere tiden asmaya eta teh nyokot atawa henteu? Henteu emak, abdi mah teu terang. Jawab Nyi Suhana manimur ingis. Bohong sia Nena, kusaha deui atuh ari lain kusia mah da teu aya jelema di dieu teh. Kadabah geura ibu. Ceuk Nyi Hati mah bari terus ngagaradah ari gorohel teh tina kutangna aya duit 2.000. Tah geuning buktina sia Suhana bangsat sia nya. Keur mahugi kasaha duit teh kurang ajar. Hayo mantog sia, mantog. Najis aing mah kacicingan ku awewe tukang maok. Najis aing mah ngukut bangsat teh najis. Mantog sia Suhana. Ceuk Nyi Ratmah bari jekok-jekok nenggelan Suhana sarta nyurung-nyurung nitah indit kaluar. Mitra, leos Nyi Suhana indit lempangna rarampeolan. Sajajalan nginghak bae tina bakating ku peuri. Lempangna maju ka tonggoh arek nyamperkeun bapana. Atuh barang jol ka huma bapana heraneun pisan. Neuleuh Suhana ceurik teh jeung irungna getihan urut disiksa Nyi Ratmah. Nena, kunaon anaking? Ceuk bapakna ruwaseun. Abah, abdi ayeuna permios moal ngiring sareng Abah. Margi abdi henteu kiat ngahiji sareng emak mah. Abah, abdi teh ampun teu kiat nandang tunggara. Tibatan sareng kieu mah langkung sae abdi maot. Tapi ari ras ka Abah, abdi teh ngaraos abot anu mawi ngadeuheusan. Kahiji nedapang doa sangkan abdi teh salamet. Kadua mugi ku Abah abdi entong dihalangan bade ngantunkeun ka sepuh. Maksad sejak ngalalana da imah ge ngan sesah sareng pinuh ku kanyeri. Abah, permios abdi teh bah. Ceuk Nyi Suhana bari segeruk ceri terus nyium sampean pasar dia geus kitu leos indit. Suhana, rek mana anaking? Ceuk pasar dia bari neuteup kanu lumpat sieun disusul ku bapa. Beg pasar dia teh ambek. Manehna ngartieun pisan pang Nyi Suhana kitu teh. Tangtu manehna disiksa ditanda saindung tere. Atuh terus balik ka heula sirikna teu lumpat bae. Barang datang ka imahna gap manehna kana bedog paragi meulahan sudu. Terus harita diasah lilana kaliwat saking kawas anu hayang seukeut. Ari budina jamotrot bengkenu siganu ambek. Atuh bojona heraneun nya kitu deui hati mah neuleukeun pasar dia teh. Kang Saria, kunaon ngasah bedog mani lila-lila teuing? Keur naon eta teh? Ceuk Nyi Ratmah marhemir. Ari anu ditanya mah teu nembalan
kalah beki segut bae ngasahna badog ngageru ngagesruk. Atuh nyirat mah sieun sup asup ka jero imah. Mitra kaum dangu barang bedogna geus seukeut kancang pasar dia asup nyampeurkeun deui bojona nu aya di jero imah. Ari sup ari celeuweung manehna ngambek bojona. Ratma, jahat sia ha? Dikumahakeun anak aing teh burung? Hayo sia jawab. Ceuk pasar dia bari cekok jejek. Pamajikanana atuh bro, pamajikanana ngagoler hiung ceurik bakat ku sieun sarta terus cengkat deui. Barang cengkat heat bedogna disabetkeun, cekok kana pundukna gero nyirat mah ngagero. Aduh, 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 cenah sarta terus diperak-pak dihanca ku eta bedog. Nyi hati mah maneh gugup, reuwaseun kaliwat saking gero manehna ngagero. Bari lumpat kaburuan sarta jeung cocorowokan menta tulung ka tatangga. Tulung, tulung, pasar dia ngamuk. Tulung, buru tulungan, tulung. Ceuk Nyi Hati mah gegerewekan. Sorak nu tulung-tulungan tarikna kaliwat saking mata kreuwas nu ngadenge. Atuh henteu mata keheran eukeur mah waktu harita tatanggana geus daratang. Tas usaha masing-masing nu ti gunung, nu ti sawah nya kitu deui ti kebon. Harita geus daratang, kabeh kumpul araraya di saimah-saimahna. Nyi Hati mah henteu cempe terus bae culak cileuk. Manehna ceceleuweungan atuh buru dua jelema kawas aya kahulu kahuruan nyalampeurkeun ka Hati mah anu keur gegerewekan di buruan ujrat-ajret tina bakating kureuwas nempo indung keur dihanca di sabetan pasar dia. Atuh barang ninggali teh loba tetangga anak datang gero deui Nyi Hati mah ngajerit maratan langit. Tulung, buru tulungan, tulung, pasar dia edan. Ceuk Nyi Hati mah bari nyengsatkeun samping ajret-ajretan. Mitra kaum dangu ngadenge nu nyebut edan tatanggana beuki kesit. Nyampeurkeun nu menta tulung. Lalumpatan mani ti hot-hat tina bakating kureuwas. Nya kitu deui nu ngamuk pasar dia beuki mota. Eukeur mah ambek ti tatadi. Ayeuna beuki ngagedur nafsuna henteu kaampeuh. Heat cekok pamajikanna dibacokan ku bedog nu meunang ngasah. Atuh nyirat mah teu usik ngan ukur bisa ngagero. Aduh, aduh. Ceuk nyirat mah teu inget di bumi alam. Getihna teh ngabayaba kaluar tinu raraheut tepi ka buburialan. Sanggeus nyirat mah teu eling gajleng pasar dia luncat ti imah rek kaburuan. Luncatna teu leupas pisan da puguh kasurung setan. Teu beda ti luncat bajing da mani sahiuk pisan clek manehna di buruan. Ampir bar Nyi Hati mah kateunggar ku pasar dia. Anu ngajingjing bedogna sarta geus pinuh ku getih gero Nyi Hati mah reuwas ngajerit maratan langit. Tulung. Ceuk Nyi Hati mah bari berbet lumpat sampingna disingsatkeun. Da hayang tari tapi pasar dia ambek seak Nyi Hati mah oge kumanehna teh diberi barang arek benang pisan dipalebah tangkal cau. Heat beheung Nyi Hati mah ku pasar dia disabet. Atuh gero Nyi Hati mah harita ngajerit deui. Tulung, tulung. Ceuk Nyi Hati mah bari jejeritan teh manehna nguliwed kagigireun tangkal cau. Atuh henteu mata keheran
Gelenceng tangkal jauh teh harita sapat ku bedog kurobas pu deui runtuh atuh Nyi Hatimah reuwas. "Tulung!" ceuk Nyi Hatimah eureun-eureun. Ari pasar dia neuleu Nyi Hatimah teu beunang teh terus ngudag deui. Atuh Nyi Hati buncelik tina bakating ku sieun ari lumpat henteu bisa bulubus bae ka kolong. Asupna mani ngarandang kawas eukeur ngeduk kolong. Mitra kaum dangu, pasar dia beuki ambek neuleu si Hatimah lolos asup kana kolong imah. Atuh manehna teh malik ari breh loba jelema ngabrua nyampeurkeun manehna. Atuh teu tatapasini seak pasar dia nyerang pikiranana teh kagok paeh ge teu panasaran. Atau buriak jalma teh kabeh mani paburisat lantaran bedog sardia harita disubat sabet. Atuh henteu matak heran harita teh beuki geunjleung ku jalma ting corowok sarta kabeh saradia mawa tambang mawa tumbak aya nu mawa gegendir. Geus puguh ku bedog mah kabeh geus pada sayagi lain siap rek binasa. Tapi sayagi na soteh pikeun ngajaga dirina rek ngaraponan sardia anu teu puguh ingetan kawas anu edan bae. Saenggeus loba jelema mah samagereng ku pakarangna katambah aya pangurus malah harita anu wajib nu ngajaga keamanan di lelewek eta lembur harita geus daratang. Atuh kabeh mani rampak rek nyerang ka pasar dia sarta nu wajib ngagero tarikna kaliwat saking "Sardia, alungkeun da belog desya, lamun jadi alungkeun dibadil ku aing." Ceuk nu jaga keamanan bari molotot ngamangkeun pistolna. Barang ngadenge kitu mah pasar dia karek sadar manehna mani ngahuleng. Sajongjongan mah ngajanteng ngacentul teu usik malik sarta pikirna kaduhung manehna geus boga laku anu teu patut jeung batur. Ayeuna karasa pisan lamun nu ngajujur nafsu osok kaduhung akhirna. Atuh pasar dia leuleus tung bedogna dialungkeun sarta manehna ngajanteng henteu lemek henteu nyarek. Ari cipanona gembeng lantaran manehna sadar. Mitra kaum dang, barang geus kanyahoan yen bedogna pasar dia harita teh dialungkeun. Atuh teu tatapasini bereyek teh kabeh ngambreg. Pasar dia dikerepuk, ditenggelan, dicabokan pada najong, pada nonjok tungtungna terus dibincang. Dengan bapasar dia dua anak ditalian ku tambang tepi kapage sarta terus ditalikeun kana dua tatangkalan nu kenca kabelah kenca nu katuhu ka katuhu teu beda ti keur ngadepa atuh henteu bisa usik ngan cipanon anu reumbai. Sanggeus nyangcang pasar dia terus pangurus ka imah. Ari breh nyampak nyirat mah ngagoler pinuh ku getih sarta terus ditulungan getih nyirat mah disusut sarta pada ngarinuma. Sawareh nu ngajampean tapi tetep nyirat mah ngagoler teu eling-eling lantaran getih nak loba nu kalubar gegejlokan sarta mani lalambaran. Buru-buru nyieun godongan badur-badur, ceuk pangurus cukah ciki nguruskeun anu cilaka. Mangga, ceuk sararea mani bareng sarta harita keneh nyieun gotongan keur ngangkut anu cilaka. Mitra kaum dangu, Nyi Hatimah nu di kolong barang manehna ngadenge yen pasar dia geus beunang ku sararea dikepung. Atuh gancang manehna teh ngarandang deui kaluar. Ari geus tepi kaluar breh pasar dia dibincang
Atuh terus Nyi Hatimah harita ka jero imah erek ninggali indungna. Ari breh indung manehna ngagoler teu empes-empes. Sarta getih baloboran minuhan sabuderan awak. Atuh Nyi Hatimah reuwas gabrug manehna ngarangkul bari ceurik ngabangingi. Emak, aduh emak, kunaon emak teh, aduh, ulah maot emak. Ceuk Nyi Hatimah cerikna teh ngabangingi. Geus Nyai, dong dijengjerikan da moal cager ku dijengjerikan. Ceuk pangurus bari terus manehna ngereret keluar gero ngagarowok. Mana godongan deh? Geus euy. Buru-buru atuh. Parantos Pak. Kiantos sakadap nuju di talian. Tembal nu aya di luar bari terus harita ka jero imah arek mawa nu celaka. Gancang harita nyirat mah ku sararea digotong di bawah heula kaluar. Sanggeus aya di luar teh ku pangurus ditembongkeun ka pasar dia nguripuh lantaran enggeus dibincang. Darlia, syahadah nu ngagoler teh ha? Ceuk pangurus bari molotot. Mun bojo Bapak. Jawab pasar dia maningalimba sarta neuteub kanu ngagoler dina gotongan. Bisa ditandasana, ceuk pangurus nyentor deui. Wah abdi Bapak. Jawab pasar dia ngaharu kawas kaduhung. Harungguan batur-batur di dieu dah sisar dia deh. Uring dek nguruskeun heula anu cilaka, rek dibawa ka rumah sakit. Wayahna darungguan di dieu nya. Keun da geus dibincang, urang laporkeun sakalian ayeuna deh yen aya kajadian kieu. Ceuk pangurus bari marentahkeun deui ngagotong nyirat mah anu ngalempreh. Ari nu sejena mah narungguan pasar dia. Kumaha lamun pasar dia ngambuk menggatkeun tambang anu dipake nyancang. Ceuk nu saurang rada sieunun meureun. Dibuah ku dewek mah euy. Jawab tukang lohong bari seuri. Beja teh pabeja-beja harita nyinenah ge jeroning manehna indit ninggalkeun lembur batuhna. Ngeng ngadenge di imahna aya kajadian kitu. Atuh suhanah reuwaseun harita keneh ge lumpat bari ceurik riwih rawah muru deui ka imahna. Atena mani teu puguh dagdikdug lir tutunggulan. Komo barang geus tepi, kasampak loba jelema jeung aya anu dicangcang. Ari breh horeng bapakna anu keur pada ngabincang. Pada nyabok pada nyepak malah jeung pada nyiduhan. Atuh seblak nyi suhanah manehna tepi ka pias sarta leungeunna ngeleper bari muru ka bapakna. Da perlu ngadeukeun bapa manehnya. Lantaran bapa maneh sakedeung deui oge bakal dibawa ku nu wajib. Ngari atawa henteu? Ceuk nu jaraga bari nyentor. Naon dosa pun bapak teh bapak? Ceuk jang idik maneh olohok. Nandasa indung Hatimah nyao paeh nyao henteu. Nu matak lamun maneh pipilueun eta sarua hartina jeung ngabela anu salah. Ngarti idik? Ceuk nu ngajaga bari merong sarta pok naruskeun deui omonganana. Ayo nyingkah ulah deukeut tadinya cenah.
Barang ngadenge kitu mah yang idik teu bisa ngomong. Manehna mani olohok panona mata simeteun tina bakating ku heran. Sarta terus ngajauhan da dicarek ulah deukeut. Sarta cipanona gembeng nalangsa ku nasi bapa. Bari melong ka bapana pok manehna ngomong kieu. Abah, Abah, Cenah segeruk yang idik ceurik bari meungpeunan panona. Manehna henteu nyahoeun yen lanceukna ge di dinya. Eukeur ceurik maninging hak atuh ari ret kadeuleu gancang bae ku jang idik lanceuk manehna dirangkul. Ceuk Nena, aduh ceuk Nena, kamana urang teh? Ceuk jang idik bari nangkeup ka lanceukna. Keur kitu buru dua datang pangurus ngurek nguruskeun. Gancang pasar dia oge harita keneh dilaan sarta diasongkeun pestol bisi manehna ngalawan. Geus dilaan tambangna jepret harita dihangkol. Ari jepret pasar dia dibangkol ku anu wajib. Jeung ngerek teh Nyi Suhanah teu inget di bumi alam watireun ninggali bapa. Paraya waktosna parantosep cag urang tunda dihanjuang siang sareng wengi insyaallah enjing dilajeng deui. Hapunten dina samudaya kalepatan kakirangan sareng kaluluputanana mugi aku sadayana dihapunten sareng hatur nuhun. Rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan anu parantos salasrebna jeung anu parantos satiana. Mugia ieu teh sing janten pangbeberah kana mana sareng kolbuna sumanget kana kolbuna. Sakitu bae wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.